Zaman baheula di basisir kidul Pulau Lombok aya hiji karajaan anu ngaranna Tunjung Bitung. Karajaan ieu dipimpin ku hiji raja anu ngaranna Tonjang Beruk jeung ratuna anu ngaranna Dewi Selanti. Prabu Tonjang Beruk kapuntun putri anu namina Putri Mandalika anu panasna geulis, anggun sareng bijaksana. Ieu carita Putri Mandalika. Putri Adi Mandalika ayeuna jeung sekolah nah anjeun teh kawin jeung ngalahireun kerajaan urang. Nya putri punanjeun teu nikah sahan bade ngawasan kerajaan. Mun abdi bade berdoa. Salam raja, kaula datang mengabdi yen para pangeran bade ngalawan putri. Para mereka malataran kerajaan. Acan abdi keprayatan putri padamu dibade nampungan raja. Mandalika ayeuna para pangeran di segala umat negara aya di kerajaan. Rama bade numpungkeun sae baheula anjeun sakeudiri sareng awewe. Putri bakal beli abdi. Saya taranjeun. Ulah ngalamun dan kuring tidak putri. Geus jangan bantah putri ngantur hoyong saperes abdi. Teu tiasa kumaha si putri hoyong nikah sareng pangeran lemah sabeuteuh aranjeun. Buat ini mana bata. Kumaha mun urang keton kumaha bakal ngarebut sadar putri. Putri yang diuninga yen pangeran ari bade ngalawan putri menikah sapisan. Nya putri abdi tos kesah gantingan eta. Tapi putri bersih berkun oleh yang segala keperluan putri dan putri tidak paling luhar. Mun putri teu tiasa milih pangeran, hayu atuh ngadamel putri pangeran jeung abdi bae. Salam putri Mandalika, abdi bade ngarepikeun yen para pangeran bade ngalawan putri. Para tos sampe ka pangalaman padanya. Nuhun ajak adik, nuhun putri. Ayo putri. Abi dah suka dengan kita. Abi sebenarnya dia kenal raja putri. Dan kami enggak bisa. Karena kuasa ini terkuat. Sekarang mana kita dipermain dari dulu. Tuh, bisa. Anjir bakal dari abdi. Kuring dilahirkeun di kerajaan teh saya. Nami abdi maliknya, bali awak. Kuring dilahirkeun di kerajaan boga kaputaran dilewatna. Anjir bakal hidup saya sareng abdi putri. Lawan kita ada kepada coba ada serangan terbaru ke Singapura. Abdi pengeran pada di kerajaan timur. Rupa-rupa kuring kasar di sebelumnya. Ayah biasa yang berkebutuhan kuring pada bakal yang ternyata Singapura. Teu tiasa kerajaan marane teu sabanding jeung kerajaan abdi. Nami abdi teh daha pangeran kamuliaan di kerajaan hutan. Pamarentah abdi kuat sareng pamarentah anu panggedena anu paling dihormati di sadaya negara. Kerajaan marane teu sabanding jeung abdi. Mun marane macem-macem geus beak marane. Cukup. Mana bata. Kumaha mengalah yang putri. Ayo yang merebut sadar putri. Oke akhir. Orang pertama.
saat non paling hoyong ku abdi. Terang, non kakanda. Saat bahagiaku duduk berdua denganmu, hanya bersamamu. Itu bisa anjing bakal lihat itu. Saya sangat di Jelas kita terima kasih. Nah, itu jadi bila non yang nama Bila saatnya telah tiba, ku ingin menjadi istrimu, berjalan bersamamu dalam derita hujan, berlarian ke sana, bermain dan tertawa, gembira saat berpisah tiba. Izinkan ku menjaga dirimu, berjuang menikmati pelukan di ujung waktu, silakan temani diriku. DP, sedang menunggu hadir bisa jeung mandalika sebab